jalan deh lah bisa lain-lain mangke kukula dibahas jalan deh barang gereg tolol ke bupati maka tololan deh tek edan gitu bupati doa ti masyarakat Ambalaya ngalir kayak mantak eureun jadi bupati edan ente edan atuh setruk atuh walah waheuh ayo hitungan gara-gara bupati Serang bupati Pandai Amang teu ngarah nyah aing bupati Tangerang itu mantan-mantan nah ada doa di masyarakat ayo bupati anu hebat teger sabada eureun jadi bupatina beres sana we teger di masyarakat deui biasa magahan ngaji good bari aya kene beres jeung teu macem-macem doa ti masyarakat karena doa masyarakat gejug raragagan ondog goblok bupati tolong ondog aing langsung ngadoakan zolim tadi zolim ya Allah saya dizolimi oleh bupati emang kunaon cak malaikat ya endog aing raragagan salah sia lain salah sia jalanna teu beres gegejlugan aing mayar pajak ganjana kunaon nyana teu ngalaksanakeun teh ku garedeg eta kan doa-doa ente aing mangansakeun nyampekeun teh ente doa ajar mah aing bae henteu aing mah nyampekeun doa tadi ieu keur carita sebuah negara seperti eta geus milihna nu bener ulah disogok milih hara kajen batur mah urang mah nu ngaraji abeng ke dibatur ka neraka urang mah ka surga engke pananna naranya we ente mah ka surga aing mah baheula waktu milihna teu nyogok teu disogok nu mere aing mah aman siap ku aing mau loba jasa hasil ka mana ieu di rantai ieu Pak Haji di rantai lah loba omong urang we amankeun urang jadi akhirat bertanggung jawab urang anas dibere duit sabaraha 100 200 di akhirat ka neraka naudzubillah min dzalik mendingan ya tapa aing mah kajeun teuing teu ngadahar duit sia asal di akhirat aing mah ka surga maknya aing ku 100 200 kudu kabawa ka neraka ting bating beres bahasan ini ka bawah depan ting bating ngaji jeung urang lembur mah begitu mantak di dieu mah bangsa dokter Andes profesor teu betah ngaji terus aing mah ngaji banding jeung urang lembur lah urang lembur mah musim jago mawa soleng-solengna bae mah teu musim cabe nu buruk-burukna bae mawa musim kacang atuh petot teh. Waalaikumsalam ieu tani cenah kula. Ieu naon ieu kacang. Ieu aja paretot kences. Buku dijual nu baragusna mah. Aya. Alhamdulillah. Aja urang lembur mah. Aya senian, seni. Mantep jasa. Yes. Dokter Andes, bangsa profesor, bangsa geus ulah ngaji ka dieu. Bangsa pejabat macam urang mah urang lembur bae geus urang lembur bae ngeunah assalamualaikum salah eta pamana nih karung beas kan biasa rada koneng nu bagusna dijual ku ieu mah nu kula geus teu beuki jang kiai mantap agak nuhun sing panjang umur sia lah tahun hareup mah nu leuwih hideung ti kieu tapi kan bunga orang sumrah ngeunaheun masyaallah ya coba jeung bangsa jeung profesor ngan mawa tarang doang botak kos bol monyet ya endahan nepakeun masalah ka urang keur tenang-tenang katepaan teu riweuh kunyan indit sia ka ditu lah geunaheun urang lembur geunaheun urang aduh mantap puas perasaan ngomong pan teu kudu make bahasa Melayu teu kudu intelek teu kudu itu bahasa jadi ngeunaheun lah cenah mah kiaina bae bodoh bodoh sia kafir muahan kafir anu nyieun perjanjian di sebuah negara nyana selama di dieu ngabogaan aturan-aturan jeung jieunlah aturan-aturan anu sesuai jeung karakter bangsa tersebut ulah memancing permasalahan
lamun kuari nu datang ka urang ti Cina geus memancing permasalahan nyana nyieun perusahaan di negara urang nu nyieunna nyana nu ngamodalanna nyana urang ngahutang duit ti nyana engke bakal mayar ka nyana make hasil bumi urang karyawanna ti nyana kena urang nonton ieu geus keluar ti aturan katani-tani didatangkeun ti Cina nyana lah mengelola tanah nu Cina nu nyana dibelian di urang meulieunana murah kemudian didatangkeun karyawan ti receh nyana lah macul dibayar nyana nah eta teh urang mangan sakadar nonton doang geus modal ti urang nyana nyieun perusahaan di urang di negara urang engke hasilna ge ku nyana urang mah nonton doang geus teu sesuai jeung aturan geus urang wayana datang ka perwakilan urang pada PR kok begini sih emang ente dari mana saya dari Ketos saya kurang paham ada aja peraturan begini pada PR nih. Jadi emangnya kenapa? Kok jadi begini karyawan di kita banyak kok enggak dipakai malah karyawan orang luar. Ini kan suatu penghinaan terhadap bangsa kita. Siapa orang Ketos si pinter sekolah dong. Kampung doang kalau orang Ketos ge. Jadi kulo mah pernah di Amerika. Wow. Emang saya bisa bahasa Inggris? Ya I love you by my Inggris. Yes jeung no mah dun geus insyaallah. Nah hargai coba masyarakat dan lain-lain sebagainya ieu geus menyalahi aturan nah ieu kafir muahad deui kafir harobi kafir anu memerangi negara jeung agama perusak tamah kafir anu ngaganggu keamanan negara keamanan الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وفي معاهدين lan iku tetep ing dalam kafir muahad aqwalun utawi pirang-pirang ucapan ahsan kang utawi becik-becik akwal iku insyurut taqabahu lamun dan syarat pengon ing muahad disarkatin kalawan nyalak kutiana kaden tugel yang muahad wa illa illam yuqta fala wa illam yushrab fala uti'a kudu jami sunala waring jumhur laqata utawi kara waring dalam manggu jumhur iku orana qatu iku wallahu a'lam Tahu Allah itu kan maha unik. Tasbutu syarikat bulan beberapa syarikat biyaminil mudda'i kalawan sumpah mudda'i al-mardud ketika dan balikan belasahi ing dalam munggu kalas bi ikrari sarikilan kalawan ikrar wong kang nyolong wal madhabu qabul ruju'ah lan utai madhab iku den terima anjable yasa yak anjable yasa nu dikenakeun sanksi nu kumaha hiji ulah budak leutik nu maling kedua ulah nu edan katilu ulah anu dipaksa ketika pelakuna budak leutik
edan atawa dipaksa maka teu dikenakeun sanksi qat'u. Aya sanksi lain ngembalikeun barangna lamun aya ganti atau mun eueuh ku wali-walina. Timbul masalah kumaha lamun jelema muslim maling harta muslim tur dewasa teu edan teu dipaksa menuhi persyaratan atuh potong leungit. Zaid seorang muslim dewasa normal pikiranna tur teu dipaksa maling harta Umar nu muslim deui geus aya sanes minimal 500.000 minimal 500.000 atuh potong leungeuna. Masya Allah. Zain seorang kafir dini maling harta jelema muslim dewasa tur normal teu dipaksa potong. Zain muslim maling harta dini potong. Dini maling harta dini potong leungeuna. Istilah dina fikih teh nu dijelaskeun aslina dina Bukhari yakni Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya opat kafir teh. Hiji disebutna kafir dini, nomor kedua kafir musta'man, nomor ketilu kafir muahad, nomor keopat kafir harobi. Sakitu kafir. Hiji kafir zini mah kafir anu menang jaminan. Aya jaminan ti Gusti Allah dalam pengamanan di salah satu negara. Kafir cicing di negara Indonesia, lahir di Indonesia atawa nyana urban ke Indonesia. Kemudian nyana minta jaminan keamanan di negeri Indonesia. Cicingnya di Indonesia bogaha sarua ujung bangsa-bangsa Indonesia nu beragama Islam. Komo nu lahirna di Indonesia menjadi warga Indonesia atau WNI, warga negara Indonesia. Sarua teteh jeung jelema-jelema muslim ngabogaan hak nyana teu meunang ngalanggar aturan-aturan kebangsaan sakumaha bangsa Indonesia nu beragama Islam. Komo di negara urang mah lain negara Islam, negara demokrasi. Biasa ngabogaan hak politik biasa nyana ilu berpolitik.
berekonomi bareng, bahkan kompetisi, bersosial sarua, ketentaraan angkat senjata untuk memberikan pengamanan negara baik dalam negeri maupun luar negeri. Nyana tanggung jawab terhadap kemajuan, terhadap keamanan negara. Sarua pada ngabogaan hak sepenuhnya sebagai warga negara Indonesia. Mun Indonesia tema nyana kudu sarua jeung orang-orang Islam walaupun mayoritas. Pendidikanana nyana ngabogaan kewenangan nyen sekolahan sakumaha sekolahan muslim, nyen tempat peribadatan sarua jajan ge boga pangeran, cak nyana mah batu teh pangeran. Ayo diamankeun sakumaha muslimin ngabogaan tempat ibadah. Biasa betul pada magabogaan hak ibadah menurut keyakinan masing-masing agama. Teu meunang silih ganggu. Nah iyalah nu kos kieu ngaranna kafir zimmi, ngabogaan jaminan cicing di satu negara omonya jadi warga eta negara, cuman teu meunang main-main ngalanggar ngerobot geus lain masalah. Satu negara ngabogaan aturan, mantak diurang mah atuh teu kuat ge aturan Islam sebab lain negara Islam ngan boga mayoritas Islam. Mantak diurang di negara demokrasi cuman terpimpin baheulana aya filter yakni aya MUI sebagai lembaga untuk mensterilkeun di negara Indonesia jang kelanjutan kehidupan bangsa terutama di Indonesia. Temenang silih gugat silih ganggu, kudu saling menghormati sesama bangsa negara ngan teu meunang nyerobot sakitu. Nah geus pake aturan dekieun pendidikan di luar Islam lantaran minoritas cicing di tengah nu mayoritas kudu aya izin ti mayoritas. Ketika aya izin silakan eueuh izin ulah. Nyen sarana pembangunan, sarana ibadah, lenteng, wihara, gereja, naon deui? Nu sia nyaho aing teh nyaho. Nah, antaranya mayoritas minoritas ya kudu aya izin ti mayoritas. Ketika aya izin silakan ta izin ulah. Damai-damai minggu nyana ke gereja, Jumat urang ke masjid. Urang mah ke masjidna sering. Subuh ke masjid, zuhur ke masjid, asar ke masjid, maghrib ke masjid, isya ke masjid, lebaran ke masjid, Jumat ke masjid, sering urang mah. Cak nu tilok teh emang sering. Ja aing mah ngan Jumat doang. Tuh karasa punya nakah. Udah sering kuduna. Tah biasa jada urang-urang berpolitik lah akur artinya akur atuh untuk sebuah negara undang-undang di negara nah olah biasa perekonomian anak atuh biasa angkat senjata untuk sebuah negara akur pendidikan kepolisian, pendidikan kemiliteran, silakan. Ieu kos kieu ngaranna kafir zimmi.
ngabogaan jaminan cek Kangjeng Nabi di sebuah negara sebab untuk kelangsungan sebuah negara henteu rek ngarusak main serobot dan lain sebagainya damai-damai dawe masalah tak begitu gara-gara kafir zimmi geus sak bakur jalma nu mentak cak di dieu ge yuqtau muslimun bimali muslimin yuqtau muslimun bimali zimmin potong we orang muslim maling harta muslim potong orang muslim maling harta orang kafir zimmi tapi sarua kafir zimmi maling harta muslim potong kafir padahal kafir zimmi maling harta kafir zimmi sarua potong urang lamun nyaritakeun tentang keberadaan kafir zimmi hampir aya di urang tapi ketika urang nyaritakeun hukum Islamna eueuh atuh muslim kafir hukumna hukum setan kabeh pan di dieu mah kafir zimmi kafir anu ngabogaan jaminan ti negara Allah ditangga jamin keamananana lantaran teu ngarek ngarusak manut terhadap undang-undang Islam zimmi ngaranna geus jalma bogaan hak di sebuah negara lantaran nyana ilu di negara eta negara muslim nu sabenerna mah aslina ai urang mah teu negara demokrasi negara muslimnya na ilu geus kabogaan hak kumaha hakna berpolitik berekonomi itu kemiliteran kepolisian dan lain sebagainya akur sebab untuk sebuah negara nu beragama Islam negara Islam berarti jadi nyala milu di negara Islam geus ku antara milu nyana teh ya jang mempertahankan Islam jang mempertahankan Islam kelanjutan kelangsungan kejujuran keadilan Islam di sebuah negara nyana milu politik ilu ke politik Islam ekonomi ilu ke ekonomi Islam budaya ilu ke budaya Islam atau segala rupana ilu ngan lantaran nyana agama kafir berilah hak nyana pendidikan kekafiran anak terserah nyana peribadatan kafir terserah nyana ngan nyana mah cicing di sebuah negara anu negara eta negara Islam nyana milu masalah tuh kamus gitu masalah nah dimatak lamun eta kafir zimmi maling harta muslim potong kafir zimmi maling boga harta kafir zimmi potong ketika orang nyaritakeun hukum potong-potongna di urang DPR maling teu dipotong bupati maling teu dipotong gubernur maling teu dipotong ngalaksanakeun kenakalan di jero itu birokrasi teu dipotong di urang jadi urang mah nagara teh ngaranna doang negara demokrasi ngaranna doang kemudian aturan-aturan anak geus menyalahi komo jeung Islam mah jadi urang mah negara mendalungan dalungan di urang mah negara demokrasi mah demonstrasi artinya kekuatan terletak pada rakyat terserah rakyat pilihlah perwakilan-perwakilan untuk menampung aspirasi masyarakat ditampunglah di kandidat politik urang wakil ka Golkar aya ketuana urang wakil ka PDI aya urang wakil ka PKB urang wakil ka partai-partai nu aya di dinya eta teh wakil urang ketika urang ngayakeun ngahak boga kahayang sesuatu anu kudu dilaksanakeun di masyarakat bebejalah ka wakil urang bolonlah wakil urang tiok ngadenge sakitu doang eta mah bolon teh mah bolon ka boloonan nyana teh gadenge nyana eta panang urang cak nyana teh anu mantap aing teu ngalaksanakeun aspirasi sia lantaran sia milihna ka aing teh ku aing dibayar kasian salah kunaon atuh daek dibayar haram cukup dan ngojay di neraka jahanam tah duit tang pamer nyana lain ado-ado sia emang tekan neraka eta
Ituna salah teh cenah urang nu narima pan salah itu nu merena beuh nu merena mah beuh pan cenah kieu beuh saya nyarita kena ada deuk kumaha coba seperti eta pemerintah sebagai eksekutif ngadagoan aturan ti legislatif diolahlah ku DPR pada bab DPR aspirasi masyarakat geus APBN nu ditampung teh coba orang musyawarah jeung para syaitonir rajim di DPR kumaha apa yang harus dilaksanakan nah atuh setan ya urang lagi setan ieu atuh sedeng bae setan mimpin setan sebab barareki duit sogokan kan setan eta ih cek pemerintah setan-setan bugus jaga setan kabeh ya nu darariuk setengah setan ieu aduh ngan ieu mah setan sadar ieu setan keur sadar ya keluar di majlis satu setan meles ya Allah di setan-setan gitu bener baik komo menteri setan-setan ini setan campur jurig beren ulah aya kongkong balingkong antara legislatif jeung eksekutif teh ulah aya kongkong untuk kemaslahatan bangsa masyarakat kan demokrasi. Ayo gerak teh kudu dijabarkeun satu persatu da kebutuhan masyarakat ya jalan sarana-sarana pasar sarana-sarana pendidikan dan lain-lain sebagainya etalah kebutuhan masyarakat hanya melaksanakan pemerintah teu meunang nyokot keuntungan ke digaji sesuai jeung aturan gaji ketika nyana ngadahar di luar gaji etalah jang ngajembat di jembatan Siratal Mustaqim sabaraha gaji bupati luar daripada gaji ngojay nyana di neraka jahanam nyana kan teh tadi gawe ku urang khodim nyana teh Sayyidul Qaum khodim kepala kaum adalah pangladen kaum bupati teh eta teh jongos urang anu ngalaksanakeun kahayang-kahayang urang kan kitu aturanna mah ku urang dibayar aing mere duit tah ka negara jang putar atur negara sia nu ngaturna mun sia daek dibayar ku aing sia sabulan sakean teu daek loba keneh daekeun hayu sia hayu lamun urang nyaritakeun aslina geus kuari teu asli dibungkus apa yang terjadi di bupati dibungkus apa yang terjadi di DPR dibungkus bungkusan-bungkusan etalah anu tidak terketahui oleh masyarakat kenyaho-nyahona deui pilkada muncul nu endek ngurusan urang minta dipilih pilgub muncul pilpres muncul pas endek calon dewan ngaranna naon ngobrol jeung nabarodo hese nah coba Haji Pendi ngalamun musim hujan naon pagawean orang lembur nah nyahoun ngawaluku orang lembur bakal gitu selanjam nyahonanya nama lanjam pacul waluku asal naik bae bangsa legislatif bangsa yudikatif geus teu nyana naon geus nyaho balik deui bae ka handap macul cabe jagong nyaho eta emang urang mah ahli sorga kos gitu ih nu ahli sorga mah teh nu nyararahona kos kitu da nu kadituna mah eta mah ahli neraka teh anu sok tupat tipu petani mah jatilok nipu tilok nipu petani mah paling maling galeng tadi dah galeng 1 meter jadi tengah meter menang 10 tahun tinggal sajengkal 5 tahun deui galeng aing ka mana
sararua bae horegan. Masya Allah. Cerita kafir zimi seperti eta di negara Islam. Geus aturanna aturan Islam. Mereka dua geus akur tah muslim maling nu muslim maring nu kafir zimi. Ja emang nyana mah milu di negara urang di negara Islam. Kafir maling nu muslim, kafir zimi maling nu kafir zimi. Kur bae pada kakenaan ku hukum Al-Qur'anul Karim bae potong-potong bae. Muslim ke kafir zimi ke potong bae. Engke lagi ka ditu zina kafir zimi ranjam bae sarua bae kakenaan ku hukum Islam. Nyaritakeun kafirna hampir aya ketika nyaritakeun hukumna eueuh. Aturan hukum nage ayam-ayangan tu jelas lantaran hukum di urang makarasana teh ku fakir jeung ku miskin kululahu teu karasaeun hukum teh ternyata lemah di handap lamun maling kotok irung sumut bengok maling kotok doang di luhur maring triliunan di luhur maring miliaran biasa-biasa bae jang saha eta hukum teh boh berarti teh selesai atuh di hukuman di dunia bakal modar henteu sia hae sia ge sarua bae sakumaha bapa moyang sia modar sia ge modar legleg sia harta rakyat sakedeung deui aing tunjak tunjuk di akhirat ka sia diulan-ulinkeun hukum teh ku polisi jelema polisi gengan kasurupan jaran teh atuh teh sesuai jeung aturan-aturanna bahkan hukum teh dijadikan proyek ku nyana lain untuk membebaskan dari belenggu kesalahan dijadikan proyek ku nyana tungguan sabaraha tahun sia jadi polisi sabaraha tahun sia hirup sia sarua bae jelema sia ge geus bae nah hukum sia di kuburan ditanya sia ku hari sia nanya jelema ke sia ditanya ku maneh ayo sia sia kerasa dibonggol cek malaikat sia ku hari sia tulap-tulap hukum tunyatanya ke masyarakat letik kokojotan masyarakat teh majar teh negara hukum kabehan atuh aya negara hukum kajen emang kos kitu kaayaanana tungguan paehna nu manta ketika polisi geus pensiun jadi sampah masyarakat di pabrik aya sampah di masyarakat aya sampah masyarakat kaondang ngariung mantan polisi henteu daya aya mantan polisi anu bersinar geus teu aya sebab naon teu jujur tapi lamun jadi polisina bener mah tuh teu biasa lamun polisina sesuai jeung aturan mah boh nyana geus eureun ge jadi polisi teh diambeun ku pamajikanna mah biasa ngan mana polisi nu rada bener bae ulah bener rada bener kabeneran nu jadi polisi teh pan anak urang nu jadi polisi teh abah urang nu jadi polisi teh mamang urang nu jadi polisi teh tatangga urang de sing harade kuari mah hirup bisa-bisa bangona di akhirat mawa amal masing-masing. Ye aya polisi anu haju hayang ngeureun jadi polisina waktu pas aya nu ngaji ka dieu masyaallah diberi hidayah tong langsung nyana minta pensiun dini padahal mah pohara jara teh di tempat nu basih asal keluar ti kantor bubar asuh
kira yang garing lah kira ya. Alhamdulillah pensiun dini mendapatkan kebahagiaan keluar tina tempat nu basah caknya anak tetapi orang lain sabasih-basih barang geus pensiun dini Masya Allah aya kenikmatan bebas gerak hirup teh ternyata setelah lepas tidinya diberi hidayah dong masing-masing jelema masing-masing kahayang jeung kanikmatanana aya nu nikmat di tempat anu kotor bae atuh sabodo tah tinggal engke selesai dari akhirat aya anu hayang keluar aya anu nikmat di tempat nu bersih bae cara urang mah di tempat bersih teh manawi je tempatna mah kos kieu doang maksudna ieu tempat teh tempat menuju akhirat di dieu kan malaikat halaladi didelekeun wah jipendi tuh cak malaikat teh tuh waduh tuh Haji Arifin tuh malaikat keneuleung penundutan banyak malaikat izin sa ka malaikat insyaallah karim hiji nomor kedua ayat kafir mustaman mah kafir anu minta perlindungan di sebuah negara untuk keselamatan dirina jeung hartana turis anu datang di berbagai negara ka urang di negara Amerika, di negara Eropa, di Australia, sesama Asia datang ke urang pakai visa minta pengamanan di negara orang untuk dirina jeung untuk hartana berapa lamanya dibere kitu gerak pisana mungkin setengah bulan urang ka Singapura tuh menang leuwih ti seminggu mesti keluar temenang urang nyen pisah dek ke Mekah sabaraha sebulan 2 bulan 3 bulan pisahna mungkin 6 bulan urang ngandek 2 bulan dek 3 bulan sampai namun silakan pisah setahun mangga tergantung kumahan nu nyieun pisah bisa naon eta ibadah haji bisa naon eta umal mun ka Mekah mah untuk pekerja bisa naon eta ka ditu dan lain-lain sebagainya macam-macam pisah dibuat sebenarnya mah di Arab mah pembuatan pisah teh adalah pembuatan pisah jang kelestarian negara Arab jang keadilan negara Arab di Arab nyen pisah untuk umroh untuk haji kan di ditu lobatah jelema-jelema anu can kabagian dijieunkeun lah pisah umal pekerja eta teh ngan sakadar memberikan nah bere maneh bisa umal teh 500 tok kira kaditu nambah endek digawe endek henteu aslina ngan nyana kudu nyieun lah kitu lapangan kerja sebab ieu pisana bisa umal dipersilakan aya pengamanan kapil dan lain-lain bisa kitu kenegaraan kamu negara bisa eta dititipkeun ka salah satu jadi supaya tokoh-tokoh masyarakat Arab ya pada gitu ngarasakeun pada ngarasakeun dengan tamu-tamu Allah nu datang ke Arab bere ye bisa itu tamu bisa umal bisa ada sababaraha bisa silakan deuk kumaha ge nah eta kan aya aturan teh sabaraha bulan jadi bisa umat teh lain kudu digawe di itu mah hanya nyana nyieun lapangan kerja digawe dek henteu aya pekerja khusus sama geus aya urang pakai bisa umat tak silakan dek bari gawe dek henteu gawe ge eueuh masalah eta mah jang dibere kewenangan jang seorang tokoh Arab kos gitulah bisa perpisahan teh geus kabaleteran kabeh di Arab mah tokoh-tokoh mun urang mah jenderal ieu jenderal anu ieu jenderal lu dibere tah geus urang lah 5.000 seorang 1.000 aya anu 500 kumaha kekuatan-kekuatanana dikirimkeun lah ka Indonesia silakan nih melalui visa ini silakan eta keur cerita di Arab udah datang ka urang mah kan dek arulin dek arulin bejana di Indonesia teh aya gunung Uhud Borobudur nyada yang ngalah Borobudur bejana di Indonesia teh cenah aya gitu karang bolong
bejana di Indonesia teh aya Bali, bejana di Indonesia kan dipamerkan di luar negeri di dulu. Wah, inilah pantai Karangbolong. Dipoto di ini segala. Orang-orang Banten dipoto, tertariklah orang barat, tayang neuleuh. Di itu teh dipoto di bawah gitu aya Bali, Borobudur dan lain-lain. Dijieun lah tempat-tempat rekreasi yang menarik turis-turis ka urang. Eta kan mendapatkan negara sokongan tipisa tersebut. Makmur kan jadi negara, maka dijieun di urang. Oh, cek urang kafir teh mun kami ka ditu tapi kami mah hayang selimut-selimut berjari ada. Nah, daftarlah orang Subang, orang Karawang, orang Cianjur. Eta lah selimut-selimut berjari atuh teu kudu Subang jeung Karawang ku ari mah urang Cikupage Jambalaya. Ye, sepatan Ambalaya nu aman ngan pasar Kemis doang. Masyaallah. Teu kudu aranes. Etalah untuk melengkapi kebutuhan turis-turis. Kemudian atuh cenah kami mah hayang mabok ya karesep lagi mabok silakan dilegalkeun di negara. Padahal mayoritasna Islam. Lantaran lebih berat. Ka tamu-tamu dilegalkeun silakan. Minum. Ya wewe. Kami mah cenah hayang judi. Aya kepala judi ngeranna ge pendis silakan hubungi. Nah, nomor HP-nya 12345678910. Malakal maut sudah siap. Lengkap nih orang teh, lengkap. Geus moal eueuh. Narkoba moal eueuh lantaran nu jualan narkoba na ge pulan. Wali jelas ge pulan we pokona mah. Atuh jadilah proyek di urang teh moal eueuh moal sebab kebutuhan turis. Bohong kadik eta turis datang ke urang teh kemudian tertangkap nu katangkepna hiji jang simbol bahwa di urang aya hukum nu teu katangkepna 1000 2000. Emang kumaha gitu negara urang Masya Allah. Ieu urang ngadayekeun teh ku hari di dieu di majelis keluar coba ente tas ngaji kadua bas nu tadi tas ngaji neuleuh putih mana sih orang itu negara mandul tapi kajen lantaran orang kompetisi pak bisa jadi Amerika kan diangkat jadi wali aya loba malah di Inggris kan diangkat jadi wali teh aya loba malah di Australia kan diangkat jadi wali di negara kafir bagi Allah diangkatkeun wali teu urusan Allah atuh komo di negara urang ieu pan wali mah leuwih ye nu hala di wali ye wali nikah. Yelah kafir mustaman datang ke negara orang, kemudian minta perlindungan pengamanan untuk dirinya dan untuk hartana. Selamanya na cicing di negara orang, turis-turis tersebut haram diganggu ku urang teu meunang dirina boh hartana selamanya manut kana aturan-aturan negara urang dilindungi nu mantap diaping aya turis di Amerika polisi ngaping turis eta polisi bagian pengapingan naon ngaranna ayo coba bagian pengapingan naon ngaranna lain pengawal lain yang hese yang ngobrol yang bodoh aing lagi bodoh sia bodoh atuh geus geus pas kitu bae pokona walah sakumaha urang ka negara batur diaping kawat ka Mesir aya polisi mana bae aya polisi urang komo negara-negara anu teu aman atuh aya polisi da urang diaping bisi aya naon-naon nyana ka harita terus dibesir kuno dipaping terus wow per mobil satu polisi per mobil satu pengamanan urang turis berapa hari di ditu urang segera keluar setelah pisah habis kafir mustaman eta ge sarua bae kudu diamankeun kafir padahal nomor katilu kafir muahad
kafir muahan mah kafir anu nyieun perjanjian perdamaian antara negara jeung negara, yen perjanjian nyana asup ka negara urang geus boga perjanjian jeung negara eta aya duta-dutaan. Wah di urang teh aya sabaraha bendera negara urang, satu bendera berarti satu kedutaan. Tuh asal nyaritakeun kedutaan di urang mah teh nya di mana eta benderana cenah kieu geus ulah mikiran di mana geus banding macul we macul ngawuluku geus hayang nyawa pan urang kudu ka Jakarta kudu make sepatu lecet sia geus teu kudu. Deka Mekah ge sibuk beli sepatu. Oh, barang datang ke pondok gede teh pake ulah kunang lecet atuh ulah. Maksa-maksa teuing. Jadi kapalna ge kagigir ge dulur urang kabeh, babaturan urang lembur kabeh, make sepatu segala atuh. Enggeus pala mah teu kudu make sendal-sendal acan. Urang hayang keren dek naik kapal burungana. Teu kudu, bila perlu bakiak we geus pake. Orang lembur. Kafir muahad, kafir anu nyieun perjanjian perdamaian. Selama perjanjian eta can dicabut, maka urang ngayakeun perdamaianana terus. Geus kulantaran urang nyieun perdamaian melalui perjanjian saling mendukung, boh politik terutama ekonomi. Nah iyalah ngaranna kafir tersebut kafir muahad. Kafir tersebut wajib dilindungi dina segala hal selamanya nanti ngarusak di negara urang, ingin kekacauan di negara urang, ente menyerobot negara urang dari perjanjian-perjanjian anu dibuat ke negara nyana ketika keluar tina aturan-aturan yakni mematuhi aturan eta kafir kudu dilindungi di urang. Teu meunang sambarangan nyeun aturan kudu dikamasankeun ka masyarakat sebab negara lain nu camat, lain nu bupati, lain anu menteri, lain nu presiden, nu urang kabeh. Ulah disangka eta kecamatan teh nu camat nu urang dek HS dijaga wae. Balai desa teh nu masyarakat lain anu lurah, pendopo nu masyarakat lain nu bupati. Bupati nu urang nu ada beusi teu boga imah HS dirinya. Nah salah. Nya nama digaji ku urang. Kantor DPR lain anu urang, istana negara nu urang. Lain anu presiden, eureun presidenna hengkang nya na. Geus teu meunang asup deui, teu meunang bercokol deui. Nu urang nu masyarakat ngan eta mewadah jang pengaturan. Nah pengaturan anak kamasankeun ka masyarakat teh ya kapan ambala ya di urang teh 250 juta 300 juta berarti urang boga wakil urangna anu tegep mantak wakil urang teh petilu berlambangkan Islam ngan lambang doang jeung kopiah malah lancrit dibuktian nama memperjuangkan Islam. PKB nu kuari mah ngan sakadar partai kebangkitan teu bangkit jatangga kuari melempembah mana partai-partai anu aya nu jang memperjuangkan masyarakat. Urang teh mentitipkan suara urang, wahai P3 engkau adalah partai berlambang Ka'bah, kemudian pakai label naga Islam. Al-Quran selalu didengungkan, kutitipkan suaraku kepadamu untuk melanjutkan pelestarian bangsa kita, bangsa Indonesia dan negara Indonesia. Jangan sampai salah engkau memainkan politik. Kutitipkan, dititipkan kanyana atuh teu aman horeng nitipkeun kanyana mah horeng careuh belah. Masya Allah
atuh taman nyitikeun lauk ka meong. Wow, teu puguh carita ngeok bae. Geus puguh nitipkeun ka Golkar, geus puguh nitipkeun ka PDI, jelas tama nasionalis geus bau-bau agama. Sedangkan urang nitipkeun ka nyana teh ya dicatatkan ku malaikat boga maksud naon sia ka dinya. Siang ke di akhirat disidang saurang-saurang. PDI, ayo! Kenapa engkau milih PDI? Apa maksudnya? Hah? Geus kieu bae malaikat, udah bodem aja ya. Iya kan orang berkelanjutan di dunia masa keudeng tapi engke. Coblosan-coblosan orang eta teh berarti pengakuan orang dan menitipkan. Boga maksud henteu urang kadinya bakal dicatat, diadili, muhasabah, hisab bakal. Sing ade mantak lamun isi aing nitipkeun ka mana ieu kandidatna saha eta percaya teu percaya geus soek-soek. Belum. Atau colokan kabeh trek matana malah dicolok. Ya mun eueuh, mun aya besok. Bahkan orang datang ka ditu kan dipilihna. Nyana urang kan milih kandidat ye jang nitipkeun. Oh, saya ngaranna ye. Wah, Asep Syarifuddin LCET. Emang di mana cenah gelarna ge? Pokona aya bela tempat di planet di ditu meureun teh mah. LCET mana gelar mana teh si LCET? Pak, saya mau mendukung Bapak. Oh iya, terima kasih. Sebab saya ada di zona Bapak. Oh iya, saya tanpa diberi apa-apa sebab Bapak belum memberi apa-apa kepada saya. Andai kata saya diberi, saya ambil. Tolol udah. Tidak Pak, tidak. Saya mau memilih Bapak dan saya menitipkan suara saya kepada Bapak untuk kelanjutan keamanan bangsa dan negara kita. Hati-hati ya Pak, saya titip kepada Bapak. Dan jangan sampai di akhirat saya nanti disiksa bersama-sama Bapak ya. Oh ya udah. Kuduna langsung. Geus teu langsung ge atuh seperti etalah urang titip suara jang kelanjutan utar atur. Tahu kan urang ngeunaheun aya diobrolkeun make bahasa urang mah pan urang mah lembur. Atuh kula ge aing ngobrol di kantor mah lain kieu. Masa aing kosieu ngobrol di kantor. Atuh lah dedehem tolol teh coba. Iya bahkan supaya keharti kurang lembur. Oh kos gitu. Nah milih partai berarti nitipkan suara. Jangan ngatur negara. Engke nyana ngatur aturan nyana engke dilaksanakeun ku pemerintah, bupati, pemimpinna. Abang ngarti doang. Tah bupati tanu ngalaksanakeun hasil musyawarah di DPR. Oh kos gitu. Engke lamun patali jeung hukum urusan kejaksaan yudikatif. Nah eta teh 3 serangkai legislatif, yudikatif, eksekutif. Mesti paham sama kadinya. Kakarek sakitu ge heuh nya teh mantek kantor lain di dia lain. Nah ieu sepako jakos gitu. Geus urang bilih nu bakal ngalaksanakeun saya bupatina. Bisa teh nya ngalaksanakeun aturan-aturanna pikir urang. Ulah datang ka bodoh urang. Nah, lamun teu sesuai bebeja urang, ulah ka bupati, ka DPR. Ieu teu beres ya pelaksanaan. Kami mah musyawarah geus berarti penyelewengan bupati mah ye. Ka mana tuh? Urusan hukum, ke kejaksaan, yudikatif, jaksa ya. Ini kok bupati kita kok begini pelaksanaannya enggak beres nih. Gimana ini? Usah banyak omong. Udah kongkong balingkong sama saya ya beres berarti yudikatif mandak jaksa na kudu bener, hakim na kudu bener. Sebab naon tala bekerja sama mah legislatif, eksekutif jeung yudikatif atuh berangkatna negara mantep. Nah diharapkan ku masyarakat supaya mantep. Kurang lempang ka Jati ulaya garinjul jalan, lempang ka Cikupa ulaya garinjul jalan, lempang di Puri ulaya garinjul jalan. Ternyata nu karasaku bujur kurang gegeredegan. Eta bujur jangan ngarasakeun mah. Kunaon dia gegeredegan ge ye?
mulai sasi pegawai anak bupati kabupati deui mandak bupati mah asal bener doana loba sing panjang umur tak bupati jeung sing sampurna sebab ngeunaheun aing ieu jalan deh heula encan lain-lain mangke kukula dibahas jalan deh heula barang gereg tolol tak bupati mah katololan bae tek edan gitu bupati doa ti masyarakat Ambalaya ngalir ka ieu mandak eureun jadi bupati edan henteu edan atuh setruk atuh walah weuleuh ayo hitungan gara-gara bupati Serang bupati Pandeglang amang teu nyarah nyah aing bupati Tangerang itu mantan ada doa di masyarakat aya bupati anu hebat teger sabada eureun jadi bupatina beres sana we teger di masyarakat deui biasa magahan ngaji good bari aya kene beres jeung teu macem-macem doa ti masyarakat kana doa masyarakat gejug raragagan ondog goblok bupati tolong ondog aing langsung ngadoakan zolim tadi zolim ya Allah saya dizolimi oleh bupati emang kunaon cak malaikat teh ondog aing raragagan salah sia jalanna teu beres gegejlugan aing mayar pajak ganyana kunaon nyana teu ngalaksanakeun teh ku goreng eta kan doa-doa ente aing mah ngan sakeun nyampekeun teh ente doa ajar mah aing bae henteu aing mah nyampekeun doa tadi ieu keur carita sebuah negara seperti eta geus milihna nu bener ulah disogok milih hara kajen batur mah urang mah nu ngaraji abeng ke dibatur ka neraka urang mah ka surga engke pananna naranya we ente mah ka surga aing mah baheula waktu milihna teu nyogok teu disogok nu mere aing mah aman sia ku aing mau loba jasa sia ka mana ieu di rantai ieu Pak Haji di rantai lah loba omong urang we amankeun urang jadi akhirat bertanggung jawab urang anas dibere duit sabaraha 100 200 di akhirat ka neraka naudzubillah min zalik mendingan dia tapa aing mah kajeun teuing teu ada duit sia asal di akhirat aing mah ka surga maknya aing ku 100 200 kudu kabawa ka neraka ting bating beres bahasan ini ka bawah bepan teuingna ngaji jeung urang lembur mah begitu mantak di dia mah bangsa dokter Andes profesor teu betah ngaji terus aing mah ngaji banding jeung urang lembur lah urang lembur mah ngeunaheun musim jago mawa soleng-solengna bae mah teu musim cabe nu buruk-burukna bae mawa musim kacang atuh petot teh Waalaikumsalam ieu tani cenah kula ieu naon ieu kacang ieu ajak paretor kences buku dijual do baragus mah aya alhamdulillah aja urang lembur mah aya senian seni mantep jasa geus dokter Andes bangsa profesor bangsa geus ulah gaji ka dieu bangsa pejabat macam urang mah urang lembur bae geus urang lembur bae ngeurah assalamualaikum salah eta pohonan nih karumo beas kan biasa rada koneng nu bagus teh dijual dulu ieu mah nu kula geus teu beuki jang kiai mantap agak nuhun sing panjang umur sialah tahun hareup mah nu leuwih hideung ti kieu tapi kan bunga urang sumrah ngeunaheun masyaallah ya coba jeung bangsa jeung profesor ngan mawa tarang doang botak kos bol monyet ya endahan nepakeun masalah ka urang keur tenang-tenang ka tepaan teriweuh punyang indit sia ka ditu lah gedahe jeung urang lembur gedahe urang aduh mantap puas perasaan lah ngomong bantu kudu make bahasa Melayu teu kudu intelek teu kudu itu bahasa jadi ngeunaheun lah cenah mah kiaina bae bodoh sia kafir muahan kafir anu nyieun perjanjian di sebuah negara
nyana selama di dia ngabogaan aturan-aturan jeung jieunna aturan-aturan anu sesuai jeung karakter bangsa tersebut ulah memancing permasalahan. Lamun kuari nu datang ka urang ti Cina geus memancing permasalahan nyana jieun perusahaan di negara urang nu nyieunna nyana nu ngamodalanna nyana urang ngahutang duit ti nyana engke bakal mayar ka nyana make hasil bumi urang karyawanna ti nyana kena urang nonton ieu geus keluar ti aturan. Katani-tani didatangkeun ti Cina nyanalah mengelola tanah nu Cina nu nyana dibelian di urang meulianana murah kemudian didatangkeun karyawan teh nyanalah macul dibayar nyana nah eta teh urang mangan sakadar nonton doang geus modal ti urang nyana nyieun perusahaan di urang di negara urang engke hasil lagi kunyana urang mah nonton doang geus teu sesuai jeung aturan geus urang wayana datang ka perwakilan urang pada PR kok begini sih emang ente dari mana saya dari Ketos saya kurang paham ada aja peraturan begini pada PR nih. Jadi emangnya kenapa kok jadi begini karyawan di kita banyak kok enggak dipakai malah karyawan orang luar. Ini kan suatu penghinaan terhadap bangsa kita. Siapa orang Ketos sih pinter sekolah dong. Kampung doang kalau orang Ketos ge. Jadi kula mah pernah di Amerika. Wow. Emang saya bisa bahasa Inggris? Ya I love you by my English. Yes jeung no mah geus insyaallah. Nah hargai coba masyarakat dan lain-lain sebagainya ieu geus menyalahi aturan. Nah ieu kafir muahad deui kafir harobi kafir anu memerangi negara jeung agama perusak tama ilah kafir harobi wajib diperangan urang darahna halal ketika orang paeh surga sabilillah masya Allah iyalah musuh urang kuari mangarusak terang-teranganan tetapi lamun diantepkeun bakal terang-terangan cuma ngarusakna melalui politik ulang digerogoti sehingga tokoh-tokoh Islam nu dianggap bakal memperjuangkan Islam tokoh-tokoh negara nu dianggap bakal memperjuangkan negara ternyata dinina bobokan nina bobo teu berdaya tokoh Islam nu aya di luhur nu kurang ditonton kok teu berdaya aya naon sih meureun di otakna aya kotok rintik meuting. Nah iya aya naon sih teu memperjuangkeun bangsa jeung negara leuwih-leuwih agama kok seakan mengabaikan bangsa jeung agama aya naon. Nah perlu dipertanyakeun anu sabenerna kudu diperjuangkeun lantaran nyana ngarusak tatanan politik nyana ngarusak tatanan perekonomian nyana ngarusak tatanan budaya sedangkan di urang aya ketuhanan yang maha esa aya keadilan beradab dan kemanusiaan yang adil dan beradab dan lain-lain sebagainya dek dikamanakeun perjanjian leluhur urang kok diacak-acak diinjak-injak sehingga urang sebagai masyarakat eta merasa terhina. Hai dewan udah siap golok itu orang mah dewan mah geus dewana tatangga urang pencit itu anu urang geus ditipkeun kanyana geus minimal mau batu hadis ya hadia naon hadia sia urusan sia ulah urang kuduna nyana kulantaran nyana hees lain es ngees ya urang udah gitulah sebuah negara
anu urang teh lain mikiran kuari tapi urang boga anak urang ke anak urang nyekelan agama bangsa jeung nagara kumaha perpolitikan anu geus dirusak perekonomian anu dirusak engke kaharepna bakal kumaha kelanjutan negara urang jeung kelanjutan agama engke incu urang kumaha memikirkan kelanjutan negara jeung bangsa jeung agama anu urang hayang lestari terus supaya bangsa Indonesia anak urang terus sama urang anak incu jeung kabehan hayang menghembuskan napas mawa kalimatun thayyibah dengan tenang la ilaha illallah eta kan harapan kutitipkan bangsaku kutitipkan negaraku laksanakan titipanku jangan sampai engkau rusak jangan sampai engkau acak-acak. Nah kafir nu aya di urang nu neuk ngarusak ngaranna kafir harobi wajib diperangan halal getihna pae sabilillah aya aturan nanginahin urang lamun ngabahas ngaji mah tinggal urang jauh keluar bae neuleuh deui ping-ping poho deui ditanya kudu di imah kaji tadi ngaji nyaritakeun naon naonnya ke tanya be takun kanu ngarekam tuh bagai ai ka haji emang teu gadengekeun di jalan aya jahe aju nanya mere senyum deui asana plas be ilmu merolok kabeh gaguan lagu gitu numantag wa fi muahadin lina kafir muahad ma walun aya sababara kaul mengenai tentang hadsariqa sanuha bang bagus dan kawal main surit taqatuh lamun diperjanjikeun kudu dibunuh kudu dipotong disarakakeun kalawan nolong putihan kafir muahad yen perjanjian di negara urang dalam perjanjianana engkau hidup di negara kami aku berikan visa selama 2 bulan persilakan engkau lihat-lihat kemakmuran dan kesuburan negara kami engkau lihat budaya-budaya negara kami engkau tonton coba negara-negara kami selama 2 bulan tapi 1 engkau harus mematuhi aturan-aturan negara kami 2 andai kata engkau nyolong tetap akan diperlakukan pemotongan tangan ayata perjanjian berapa butir perjanjianana kemudian setelah dijanjikan andai kata engkau selama di Indonesia itu 2 bulan ini selama di Indonesia nyolong kena sanksi perjanjian harus dipotong-potong wa illa fala lamun nyana cicing di negara urang butir perjanjian anak aya diantarana harus diamankan dengan penuh walaupun jolong paling diadili secara keadilan negara tanpa harus pemotongan ketika nyananya maling teu kudu dipotong sebab aya perjanjian di negara kos kitu diraheun ngamaenkeun negara teh lamun urang make aturan Islam narkoba pakailah aturan Islam untuk pribumi atau untuk turis kafirna muahad jadi dijian aturan-aturan itu perlu kesulitan aya perjanjian nah dan lain-lain sebagainya yes wa ila bal khudu al azhar inda juhur laqata murutkeun cekal azhar mengujumur azhar jumhur perlu pembahasan tapi ini sababaraha kali laqata teu kudu dipotong kafir muahad anu aya perjanjian atau tidak teu kudu dipotong cenah sebabnya nama orang luar tinggal diamankan keluar wallahu a'lam wa tasbutus syariqah wallahu a'lam